Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'du. Bapak miwah Ibu para nonoman Islam anu sami-sami miharep ridha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ku pangersana Allah Subhanahu wa taala dina danget ieu urang masih keneh tiasa sasarengan kumpul reung mangpulung sakumaha biasa dina satiap malam Jumaah. Urang sadayana nikreuh ngeureuyeuh ngaderes perkawis sirah nabawiyah. Judul anu sedia kasangakeun dina wengi ieu nyaeta neraskeun bahasan tina malam Jumaah anu ti payun nyaeta mendulang hikmah dari kisah pasukan gajah. Nalika urang sadayana neuleuman naon hikmah sareng pelajaran anu tiasa dicanak tina kisah pasukan gajah, tinangtos ieu anu jadi pokok nyaeta kisah ngeunaan pasukan gajah ku anjeun. Namung dina danget ieu kusim kuring teu peryogi dibahas ti payun dina serial anu ka-10 perkawis lalakon ngeunaan pasukan gajah parantos rengse dibahas. Sabada rengse urang sadayana ngabahas ngeunaan kisah pasukan gajah. Ikhwati iman rahimakumullah, salajengna urang sadayana urang neraskeun neuleuman naon hikmah sareng pelajaran anu tiasa dicandak ku urang sadayana, anu tiasa dipetik ku urang sadayana tina lalakon ngeunaan pasukan gajah. Ti payun neme kabahas 3 hikmah rehing tina kisah pasukan gajah teh anu kahiji hikmahna Allah Subhanahu wa taala nyaeta ngangkat kahormatan kaum Quraisy sehingga kaum Quraisy ku kajadianana peristiwa pasukan gajah teh jadi hiji kaum anu paling dihormat di Mekah. Digambarkeun ti payun lamun seug oray diibaratkeun kaum Quraisy huluna sarta kaum-kaum sejen anu aya di Arab minangka awak jeung buntutna. Nalika huluna asup kana liang maka awak jeung buntutna kabeh asup kana liang. Ikhwati man rahimakumullah, anu kadua hikmahna tina lalakon pasukan gajah teh nyaeta ngeunaan hiji jalma ti kalangan Bani Kinanah ti katurunan Adnan anu ngahaja nyorangan indit ti Mekah ka Son'a Yaman lantaran ngadege meja yen raja di Yaman nyaeta Abraha ngarencanakeun pikeun mengkol-mengkolkeun jamaah anu biasana jadi tamu di Baitullah, jamaah haji sareng umroh kumanehanana rek dipengkolkeun ka gereja anu dingaranna Al-Qulais nu ngahaja dibangun kumanehanana di Son'a Yaman. Perjuangan manehanana nempuh perjalanan anu kacida jauhna, tanaga anu kacida capena, waktu anu kacida lilana, keur ngabelaan kayakinanana, keur ngabelaan kacintana nyaeta mihormat Baitullah. Ihwatu iman rahimakumullah, ieu janten hikmah kanggo contoh urang sadayana
eta jalma kaum musyrik wae tiasa merjuangkeun kayakinanana dugi ka nempuh perjalanan jeung pagawean anu kacida beratna kalintang panginten urang sadayana jalma-jalma anu iman, jalma-jalma anu teu musyrik ka Allah Subhanahu wa taala, maka samestina urang berjuang merjuangkeun akidah, keyakinan, merjuangkeun ideologi teh samestina urang ngeterukkeun tanaga kabisa pangawasa jeung sajabana. Hikmah anu katilu wargi-wargi sadayana anu tiasa dipetik tina kisah pasukan tentara bergajah teh nyaeta ngebrehkeun rehing perluna kesatuan sareng persatuan umat Islam nalika umat Islam paberencai nalika umat Islam di kotak-kotak maka bakal leungit kakuatanana sakumaha leungitna bangsa Arab nalika datang serangan Abrohah ku urang sadayana kauninga teu aya hiji oge pergerakan anu ngahalangan Abrohah berhasil pikeun ngahalangan niat Abrohah nyerang ka Mekah teh. Di antarana pasukan Zunafar eleh ngan sakocepat. Terus Naufal Ibnu Habib Al-Khosam oge sami. Pon kitu deui kabilah-kabilah sejen teu aya nu mampu ngalawan pasukan Abrohah anu jadi lantaran dina waktu harita bangsa Arab kakuatanana terpecah-pecah. Bangsa Arab ngahontal kajayaan teh sabada Rasulullah SAW sumping maranehanana ngahiji dibeungkeut ku ajaran Islam di bawah katauhidan ka Allah Subhanahu wa taala, Allahna pangeranana Allah, Rasulna Muhammad sarta kitab sucina Al-Qur'an kakara ebreh kumaha kajayaan bangsa Arab. Salajengna warga sadaya hikmah jeung pelajaran anu tiasa dipetik tina kisah pasukan gajah teh nyaeta ngeunaan sikap Abdul Muthalib nalika anjeunna ngahadap ka Raja Abrohah. Ti payun kantos diuningakeun ku sim kuring nalika pasukan Abrohah nyeun peristirahatan di pasisian Makkah ngawangun tenda. Terus pasukanana ngarampasan onta milik masyarakat Mekah warga sadayana. Abdul Muthalib ngahadap ka Raja Abrohah. Nalika ditaros ku juru bicarana naon maksud anjeun, naon keperluan anjeun yang hareup ka Raja Abrohah, ternyata Abdul Muthalib guningakeun kaperluan manehanana ka Raja Abrohah tayalian lintang tingenta dibalikeun onta anu jumlahna 200 milik Abdul Muthalib anu dirampas ku Raja Abrohah. Dina waktu harita Raja Abrohah anu sami kawitna nalika mimiti ningali ka Abdul Muthalib neundeun rasa hormat dan rasa ajrih lantaran penampilan Abdul Muthalib anu luar biasa warga sadaya. Namung sabada ngadangu ucapan Abdul Muthalib datang kadinya teh ngan sakadar nguruskeun 200 onta, maka akhirnya Raja Abrohah balik ngahina, balik nyapirakeun ka Abdul Muthalib. Cek Raja Abrohah kan ukur kitu cenah ditepikeun ku anjeun teh. Anjeun teh kan ukur rek nyokot onta 200 milik anjeun anu dirampas ku kaula. Kaula mimiti panggih jeung anjeun mah cenah meuni serap ku penampilan anjeun, tapi nalika kaula ngadenge yen anjeun teh ngan ukur nguruskeun onta 200 nu dirampas ku kaula, kaula cenah saeutik kita mika serab ka anjeun. Kaula ayeuna mah nganggap remeh ka anjeun teh. Anjeun ngan ukur nguruskeun perkara anu teu pira. Qad ji'tu li ahdamihi la tukallimuni fihi. Padahal kaula datang ka dieu teh cenah geus jelas-jelas tujuan kaula teh rek ngaruksakeun Ka'bah, rek ngaretakeun Ka'bah, tapi anjeun cenah kalaka nyaritakeun onta
teu nyaritakeun Ka'bah, padahal Ka'bah teh jadi kareueus agama anjeun jeung agama kolot-kolot aranjeun. Salajengna Abdul Muthalib nyarios, ini ana rabbul ibil. Saestuna kaula cenah anu ngurus onta. Wa inna lil baiti robban sayamnauhu. Sedengkeun pikeun Baitullah cenah pangna kaula teu ngomongkeun ngeunaan Baitullah teh. Baitullah mah aya anu ngurusna, anu baris ngajaga eta Baitullah. Eta sababna kaula mah rek nguruskeun onta kaula we. Dalamun anjeun rek jerang Ka'bah, Ka'bah mah lain nu kaula kitu. Ikhwati iman rahimakumullah. Tina jawaban Abdul Muthalib tiasa kagambar ku urang sadayana kumaha keyakinan Abdul Muthalib anu luar biasa karena kekawasan Allah Subhanahu wa taala. Ka'bah teh kapan kareueus urang Arab, Ka'bah teh kapan kareueus urang Quraisy. Nalika bade diserang ku Raja Abrohah, pasukanana 60.000 jeung gajah anu 12 teh anu dipimpin ku si Mahmud teh, sadaya. Abdul Muthalib saeutik ge teu gentar. Ningali ukuran fisik lamun diadu antara pasukan Quraisy jeung pasukan Abrohah moal saimbang luar biasa, maka kalawan teuneng Abdul Muthalib nyebutkeun sok we cenah kitu lamun urang mah rek nyerang Ka'bah mah rek karugurukeun Ka'bah mah kuring mah rek ngarawatan onta kuring, Ka'bah mah pek bae ku anya rek diserang sabab Ka'bah mah aya nu ngurusna nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Wargi-wargi sadayana, lamun seug Abdul Muthalib ngabogaan keyakinan ka Allah Subhanahu wa taala yen nu nyiptakeun alam teh Allah, nu nyiptakeun manehana teh Allah, nu ngarizkian teh Allah, sahingga nyaranekeun diri sagemlengna kana kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, maka ieu jadi contoh kanggo urang sadayana. Urang mah jalma anu teu ngalakukeun kamusyrikan, tangtuna keyakinan teh sakedahna mah langkung ti kitu ka Allah Subhanahu wa taala teh. Ikhwati man rahimakumullah, sakapeung urang sok leuwih nyaranekeun kana sabab secara lahiriah. Nyaranekeun kana sabab secara lahiriah, loba mikir, loba itu, loba ieu. Padahal ikhwati man rahimakumullah, keyakinan perlu diutamakeun ku urang sadayana. Sajarah ngabuktikeun kapungkur nalika Belanda ngajajah Indonesia salila 350 tahun, Jepang salila 3,5 tahun, lamun mikirna secara sabab kapunyulan wungkul, sababiah secara lahiriah nu nyababkeun kapunjulan, da moal mungkin Indonesia merdeka gitu. Bambu runcing sahebat-hebatna ge ngalawan senjata anu samakta pakarangna di Belanda. Ikhwati iman rahimakumullah, tapi dina waktu harita bangsa Indonesia anu diluluguan ku para ulama anu ngabogaan keyakinan gembleng ka Allah Subhanahu wa taala, sehingga ucapan Allahu Akbar ge berbobot gitu warga sadayana. Tiasa ngabangkitkeun semangat. Sehingga keyakinan manehanana kana kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, keyakinan para pejuang kolot-kolot urang kapungkur ka Allah Subhanahu wa taala dibuktoskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sanajan ukur boga senjata bambu runcing, Belanda anu sakitu samakta pakarangna, urang Jepang kuman kitu keneh, mabur sadayana ti Indonesia, Indonesia mampu merdeka. Ikhwati man rahimakumullah, tak kitu diantawisna Abdul Muthalib ngebrehkeun kaya kumaha keyakinanana ka Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan manehanana teh masih keneh ngalaksanakeun kamusyrikan ka Allah Subhanahu wa taala. Ikhwati man rahimakumullah, samistina kanggo urang sadayana, urang yakin kana pangandika Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ye jalma-jalma anu ariman saestuna lamun seug aranjeun nulungan ka Allah, maksudna mangabela agama Allah,
pasti Allah bakal ngabela ka aranjeun. Serta Allah bakal neguhkeun pamandegan, bakal neguhkeun kedudukan aranjeun. Kitu pangandika Allah Subhanahu wa taala. Dina surat Al-Fil oge kurang sadayana tiasa kauninga kapan alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Nah lain Allah tegas ngagegalkeun tipu daya maranehanana pasukan Abroha dugi ka kabur dugi ka ludesna eta teh lantaran dilawan ku urang Quraisy kitu ti payun teh lalakonan teu pan urang Quraisy mah kabur ka gunungnya nyumput di gunung teu dilawan warga sadayana tapi Abdul Muthalib boga keyakinan pasukan Abroha sok sanajan samakta pakarangna ihwat iman rahimakumullah di mana Allah Subhanahu wa taala ngeresakeun kantenan manehanana rek ngaruksak Baitullah tanah Makkah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala maka akhirna tanpa perlawanan oge salaresna mah geuningan mun Allah ngeresakeun mah beak tentara pasukan bergajah teh sadayana eta warga sadayana jadi pelajaran anu kaopat tina kisah pasukan bergajah teh urang sadayana kedah nguatan magehan keimanan keyakinan ke Allah Subhanahu wa taala yen Allah Subhanahu wa taala innallaha ala kulli syai'in qadir saestuna Allah maha kawasa kana setiap perkara anu kalima nalika Abdul Muthalib ngucapkeun wa inna lil baiti robban sayamnauhu jeung saestuna pikeun Ka'bah mah aya pangeran anu ngurusna anu baris mempertahankeun eta Ka'bah salangkung ieu teh siga ucapan anu leupas tina tanggung jawab gitunya pan Abdul Muthalib teh pamimpin Abdul Muthalib teh tokoh anu ngamumule Ka'bah nalika Ka'bah rek diserang sugan aya mempertahankeun Ka'bah gitu teu meunang kalah nguruskeun onta saliwat Abdul Muthalib ieu teh siga teu tanggung jawab kana tugasna kuduna mah Abdul Muthalib du perang ngalawan Abroha teh pangheulana sabab Abdul Muthalib kokolot anu mulasara Ka'bah tapi jawaban Abdul Muthalib kitu inna lil baiti robban sayamnauhu saestuna pikeun Baitullah mah aya anu ngurusna anu bogana anu baris mempertahankeunana siga leupas tina tanggung jawab ihwatu iman rahimakumullah namun lamun segu urang sadayana dilenyepan ucapan Abdul Muthalib teh sanes ucapan anu ngagambarkeun leupas tanggung jawab tapi satemenna Abdul Muthalib teh dina kaayaan posisi terdesak manehanana masih bisa keneh mapatahan ngelingan malah ngancam ka Raja Abroha warga sadayana walakinnahu qalaha min babil indari wa tahdiri li Abrohata ucapan Abdul Muthalib anu tadi teh lain gambaran manehanana lepas tanggung jawab tapi sabenerna mah manehanana ngucapkeun kitu teh eta teh ngarupakeun bentuk bagian tina peringatan jeung ancaman pikeun Abroha gitu hadzal kalamu ieu kalimat teh ieu ucapan teh fi dhahrihi kalamun fihi suhullatu walayinu dina ucapan Abdul Muthalib teh ieu secara sajalan terah nama sabenerna ucapan anu di jerona teh ngandung maksud ngaremehkeun ka Abroha jeung tapi ku carana lemes gitu lamun ceuk urang mah sok bae rek ngaruntuhkeun Ka'bah mah ngan anjeun teh sabenerna mah lain rek ngaruntuhkeun Ka'bah da Ka'bah mah milik Allah Subhanahu wa taala anjeun nyerang ka dieu teh sabenerna mah rek nyerang Allah anjeun teh anu ngamili Ka'bah gitu sanggup anjeun ngalawan Allah sedengkeun diri anjeun diciptakeun ku Allah tanaga anjeun ti Allah ayeuna anjeun ka dieu lahiriahna rek nyerang Ka'bah hakikatna mah anjeun teh rek nyerang Allah anu ngamili Ka'bah gitu sok we ari wani mah
bonteng ngalawan kaduma ngegeduk keneh itu mencek urang mah silaing wanianan rek ngalawan Allah tai kukuna ge moal gitu tak kitu kan ku cara halus jadi ucapan Abdul Muthalib teh dina kaayaan Abdul Muthalib manehanana dina kaayaan terdesak dina kaayaan perbandingan lamun perang teu saimbang tapi masih keneh we aya kawani pikeun ngelingan jeung aya kawani pikeun ngancam sebenarnya mengancam ieu teh ngan ku cara halus sok we rek ngaruksakeun Ka'bah mah maneh we diciptakeun ku Allah alam dunya diciptakeun ku Allah maneh rek marangan ka Allah boga naon gitu ihwatu iman rahimakumullah tah eta salajengna anu kagenep hikmah sareng pelajaran anu kurang sadayana tiasa dipetik tina perjalanan kisah pasukan gajah teh upamina tadi mah hikmahna urang salawasna dina kondisi kumaha wae ge kedah siap paling henteu ngelingan atawa paling henteu mere ancaman ku cara hade gitu ka jalma anu ngalakukeun kamaksiatan ka Allah Subhanahu wa taala tah nu kagenep inna fi hadatsatil fil darosan likulli man man tusawwila lahu nafsuhul i'tidaa ala haramillah. Pelajaran anu kaopat saestuna dina kajadian pasukan gajah teh aya pelajaran pikeun setiap jalma anu ngabogaan karep dirina rek nyieun kakacauan di Baitullah di tanah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pelajaran anu kagenep teh hikmahna nyaeta saestuna dina hikmah ieu teh aya pelajaran keur jalma anu ngabogaan niat rek ngaruksa Ka'bah gitu. Tah ternyata pelajaranana jalma anu boga niat goreng rek ngaruksak nyeun kakacauan di Ka'bah teh langsung ku Allah Subhanahu wa taala Allah anu ngajagana sarta Allah langsung anu maparin balitunganana gitu. Kabuktian Abrohah kapan Abrohah rek ngahancurkeun Ka'bah gitu. Maka ku Allah Subhanahu wa taala langsung imam nu menanganina ge paingan Abdul Muthalib nyebutkeun sok we riwani mangalawan Allah. Ternyata kabuktian nalika Abrohah ngalaksanakeun niatna maka Ka'bah dijaga ku Allah Subhanahu wa taala sarta Allah Subhanahu wa taala langsung mere balitungan mangrupa azab ka Abrohah sapara kanca. Ihwatu iman rahimakumullah kaum Quraisy harita ngalawan teu nalika diserang ku Abrohah teh tadi geus diuniakeun kaum Quraisy mah kapan Abdul Muthalib ngadua ka Ka'bah kapan mugi Gusti uh, Gusti abdi satamena hiji hamba tugasna nyalametkeun milikna nyaeta onta gitu mun cek urang mah maka salametkeun kagungan Gusti tong dipasihan kajayaan sakedik oge pasukan salib di ieu tempat gitu salamina ihwatu iman rahimakumullah tah pasukan Quraisy teu ngalawan ka Abrohah teh namun dina kabuktianana pasukan Abrohah kapan diserang ku abrulan manuk teh anu maledogan ku batu tina taneuh menang meuleum teh maka setiap anu keuna ku batu teh lamun teu paeh di dinya manehanana kakeunaan ku panyakit ateul saehingga bakat ku ateul nepi ka nalika digaro teh caroplok dagingna kaasup Abrohah diantarana diadab ku Allah Subhanahu wa taala teu paeh di dinya kakeunaan batu terus manehanana balik ka Son'a di jalan saja jalan gegetret terus maruklukan dagingna maka nepi ka Son'a dagingna beak jantungna keluar paeh kitu dina salah sawios riwayat mah ihwatu iman rahimakumullah tah pelajaran anu kagenep Allah Subhanahu wa taala nyilakakeun ka jalma anu ngabogaan karep rek nyeun karuksakan
kakacauan di tanah haram tegasna di Baitullah teh. Ihwatu iman rahimakumullah salajengna wa kaifa la yahmihil yauma wa huwa ma'murun bit taifin wal akifin war rukai was sujudi. Lamun kapungkur tentara Abroha rek nyerang Baitullah, Baitullah tadi urusna kusaha ku Abdul Muthalib. Sapara kanca ari waktu harita murni katauhidan Abdul Muthalib teh masih keneh nyarembah berhala, nyarekatkeun Allah Subhanahu wa taala, tapi ternyata waktu harita diurus wae ku jalma-jalma anu malusrik, nalika diserang ku Abroha warga sadayana tetep ku Allah Subhanahu wa taala kabah teh diberi perlindungan. Maka dia diuningakeun jeung kumaha rek teu ngaraksana Allah Subhanahu wa taala di zaman kiwari ka Ka'bah anu dina waktu ayeuna mah Ka'bah teh dikurilingan ku jalma-jalma anu tarowab, seueur jalma-jalma anu iktikaf, jalma-jalma anu raruku, anu sarujud, pasti Allah Subhanahu wa taala danget ayeuna ge bakal ngalindungan Ka'bah siga ngalindungan Ka'bah di zaman baheula. Cacakan baheula wae nu ngurusna urang musyrik kungkul nepi ku aya 360 patung pan di eta teh di Ka'bah teh. Ku Allah nalika rek dirubuhkeun ditulungan gitu. Kantenan ayeuna Ka'bah dimakmurkeun, dianggo tawaf, dianggo iktikaf, dianggo salat, tararuku sujud, maka mustahil Allah Subhanahu wa taala rek ngantep lamun seug aya kiwari jalma anu rek ngaganggu ngaguna si Ka'bah. Ihwatu iman rahimakumullah, tangtuna Allah Subhanahu wa taala moal mere kasempetan kasing saha jalma anu ngabogaan niat rek ngaruksak Ka'bah. Ihwatu iman rahimakumullah, anu katujuh hikmah tina perjalanan tina kisah pasukan bergajah teh fi hadithihil fil tasbitun likulli mu'minin. Tina kejadian tentara pasukan bergajah teh ieu teh jadi kata tegan pikeun setiap jalma anu iman. Naon jadi kata teganana jeung naon sababna jalma anu iman ku nyahona ngeunaan lalakon pasukan bergajah jadi kata tegan, naon sababna anu jadi sabab tayalian rehing jalma anu iman leuwih mulia tibatan Ka'bah gitu. Ka'bah bae ku Allah Subhanahu wa taala diberi perlindungan, maka jalma anu iman ku Allah Subhanahu wa taala bakal leuwih diberi perlindungan sabab jalma anu iman darajatna leuwih mulia tibatan Ka'bah. Ihwatu iman rahimakumullah, Ibnu Umar kantos ngajanteng weh ngahuleng bari neuteup Ka'bah. Bari geletis nyarios Ibnu Umar teh. Ma'azomaka wa a'zoma hurmataka wal mu'minu a'zomu hurmatan indallahi minka. Saur Ibnu Umar, kacida cenah agung kahormatan anjeun teh bari ningali ka Ka'bah teh kitu. Kahormatan anjeun teh kamuliaan anjeun teh kacida agungna cenah ka Ka'bah kitu nyarios kitu teh. Tapi saur anjeunna kahormatan jeung harga diri umat mukmin mungguh Allah Subhanahu wa taala eta leuwih agung cenah tibatan anjeun. Nuduhkeun yen debat jalma anu iman dipayunna Allah Subhanahu wa taala anu leres-leres imanna eta leuwih agung leuwih mulia tibatan Ka'bah. Maka jadi karegreg keur jalma anu iman nalika manehanana merjuangkeun ngabantu ngabela agama Allah Subhanahu wa taala moal aya kasieun moal aya kaseber. Naon sababna? Sabab yakin bukti dina sajarah yen Allah Subhanahu wa taala mere perlindungan. Ka'bah wae dibere perlindungan komo jalma anu iman
Saur Ibnu Umar jalma anu iman leuwih mulya dipayuneun Allah Subhanahu wa taala tibatan Ka'bah. Jadi hartina keur jalma-jalma anu iman, para pembela Islam nya teu perlu keung, teu perlu hariwang gitu. Sok sanajan hiji mangsa bantrok jeung jalma-jalma anu ngewa ka Islam, samakta pakarangna, loba pasukanana teu kudu sieun gitu. Kudu yakin yen Allah Subhanahu wa taala bakal mere perlindungan. Manehanana ihwati man rahimakumullah rek manyarakeun, rek ngabunuh laskar siga di negara sejen gitu. Ulama panyarakeun. Aya nu beda arah politikna, dukungan politikna diteken laskar anu dianggap bakal ngaganggu karena kedudukan tembak gitu warga sadayana teu kudu sieun ihwati man rahimakumullah jeung teu kudu ningali teuing aduh kumaha juga banding ngerangeteng baheula ge bambu runcing baheula ge ku Allah abi pinuh kayakinan mah diijabah meunang warga sadayana gitu tah kitu keun bae sementara mah maranehanana kitu telenges ka jalma anu iman tapi sing yakin Allah Subhanahu wa taala anu bakal mere balitunganana. Mudah-mudahan di negara tetangga barukti gitu. Anu ngewa ka Islam nu ngerem ulama, anu mojokeun ulama, anu nembak laskar hiji-hiji kapanggih gitu. Warga sadaya ieu janji Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna sabab bongan wani ngaganggu ngaguna sika ka jalma nu iman anu bener-bener rek ngabela Allah ngabela Islam sebutna ge pembela Islam gitu warga sadayana terus dipolitisasi dikitu kieu sehingga asana masa rek menang berenang tapi skenario Allah Subhanahu wa taala luar biasa abrohah wae warga sadayana teu dilawan bisa hancur gitu zaman kiwargi gitu mustahil lamun jalma anu bener-bener iman kumpulan jalma anu iman bener-bener iman ka Allah Subhanahu wa taala niatna bener-bener rek nanyeurkeun agama ihwati manullah teu dicampuran ku maksiat teu STMJ gitu salat terus maksiat jalan maka yakin Allah Subhanahu wa taala bakal ngabuktikeun pitulungna sakumaha Allah Subhanahu wa taala ngabuktikeun dina kisah tentara bergajah teh pasukan Abroha. Dugul kabeh pasukan Abroha kapan? Teu aya nu nyesa kabehanana ge. Ihwati man rahimakumullah mudah-mudahan jalma anu hianat ka umat Islam, anu telenges ka umat Islam, nu ngewa ka umat Islam ku Allah Subhanahu wa taala saengalna dibuktikeun ditemrakeun sehingga maranehanana jadi jalma di dunia hirup hina ketika dia mati pun tetap terhina. Pasti warga sadayana jalma anu telengas ka umat Islam mati baheula ge mangga Firaun. Firaun kurang kumaha jago warga sadayana telenges ka umat Islam, telenges ka rakyatna warga sadayana. Nepi ka ngaku pangeran komo eta mah saha namanya teh? Firaun warga sadayana. Ku Allah Subhanahu wa taala dibuktikeun yen kasombonganana, kaadigunganna teh eueuhna naon. Dikerebekeun warga sadayana sehingga keur hirupna terhina dan nurut sote lantaran nurut kana kasieun masyarakat begitu. Sieun diasupkeun kana kancah anu dieusian ku minyak ngagolak ieu teh narakana Firaun gitu. Sieun lamun bedegong dipencit atau diasupkeun ka dinya. Nalika paeh ge terhina warga sadayana. Paiep kagungan putra palai jadi raja, palai jadi jalmi pinter, palai jadi jalmi beunghar, luas ngangaranan budak ku Firaun. Sabab Firaun teh beunghar. Pinter pan kitu dengan haranan Habibi cenah meh pinter. Ayeuna hayang boga budak jadi presiden ngaranan Firaun teh presiden gitu. Atau hayang beunghar ngaranan pun anak alhamdulillah terus lahir pamegat saha namina Cep Firaun.
Moal aya nu luaseun ngaranna ge tos teu aya nu make. Tong boro-boro nginget-nginget kahadeanana eta kitu. Eta anu katujuh wargi sadayana. Anu kadalapan hikmah jeung pelajaran nu tiasa dicandak ku urang sadayana tina kisah tentara pasukan bergajah teh. Penjagaan Allah Subhanahu wa taala ka Ka'bah ieu minangka keistimewaan anu khusus. Nu baris nambah keyakinan keur jalma-jalma anu micinta jeung mihormat kana Ka'bah. Yen teu heran di tempat anu dijaga kamuliaanana ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta ti kota Makkah teh lahir sosok manusia anu paling mulia di kitu. Sabab tempatna ge dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Saha jalmi nu paling mulia anu lahir di Mekah? Nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalika kajadian pasukan gajah 50 dinten tina peristiwa pasukan gajah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir. Jadi peristiwa bergajah teh mukodimah ti Allah Subhanahu wa taala kanggo lungsurna jalma anu pangmulyana di alam dunia anu ngajak sakabeh manusia tunduk ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Qayyim al-Jauziyah rahimahullah anjeunna nguningakeun wa kana amrul fil taqdimatan qadamahallahu li nabiyhi wa baitihi. Saur anjeunna jeung kaayaan urusan tentara bergajah teh kejadian tentara bergajah teh eta jadi muqaddimah jadi pembuka anu diheulakeun ku Allah Subhanahu wa taala pikeun nabina nyaeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng kamuliaan Baitullah. Maka keistimewaan khusus anu tadi upami ku urang sadayana dilenyepan mangga geura dilenyepan eta perkawis peristiwa bergajah teh tapi keistimewaan khusus bade diutusna Rasul diuningakeun saur Ibnul Qayyim wa illa ashabul fil kanu nasoron ahla kitabin. Tayalian pasukan bergajah teh maranehanana teh agama nu diagemna nyaeta Nasoro ahli kitab. Ahli kitab hari harita Abrohah teh kapan ti Habsi nya. Habsi teh kaki tangan itu teh ya non Kaisar Romawi agamana Nasrani ahli kitab. Wa kana dinuhum khairun min dini ahli Makkah jeung kaayaan agama maranehanana teh agama pasukan Abrohah teh mun dibandingkeun jeung agama urang Mekah agama Abdul Muthalib masih keneh hade agamana Abrohah gitu. Sabab Abrohah mah ahli kitab ti luhurna Nabi Isa alaihi salam. Khairun min dini ahli Makkah idzaka. Agama maranehanana agama pasukan Abrohah leuwih hade tibatan agama penduduk Makkah dina waktu harita. Nah disebut leuwih hade ari urang ahli kitab mah urang Nasrani harita teu nyembah berhala, teu nyembah patung harus disebut ahli kitab harita teh nya. Tapi penduduk Mekah mah tadi gue terus disebatkan di Mekah wae di Ka'bah eta tempat nu diagung-agungkeun ku maranehanana dipake tempat paneuneunan berhala anu disarembah ku manehanana dipake perantara ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi saur Ibnu Qayyim lamun dibandingkeun mah hade keneh Abrohah agamana mah sabenerna mah jeung ahli Mekah teh kitu. Li'annahum kanu ubada awthani sabab urang ieu mah urang Mekah mah maranehanna teh ngibadahan berhala gitu. Fanasarahumullahu ala ahli kitabin nasron. Tapi Allah Subhanahu wa taala nulungan maranehanana ngelehkeun pasukan ahli kitab bener-bener ngelehkeun gitu. Jadi lamun ditingali tina agamana mah hade keneh
agama naon pasukan Abroha. Da urang Mekah mah nyarembah berhala. Tapi ku Allah Subhanahu wa taala pangna disebutkeun keistimewaan khusus teh anu ngurus Ka'bah teh pan jelema musyrik wungkul gitu. Tapi ku Allah Subhanahu wa taala dibelaan dipangmenangkeun jadi eleh pasukan nu agamana leuwih hade ku ku urang Mekah bari urang Mekah teu ngalawan gitu warga sadaya. Tah ieu keistimewaan khususna teh. Ieu jadi pelajaran ka urang sadayana yen sing saha anu sejak ngaruksa Ka'bah gitu. Sanajan manehanana urang Islam gitu. Pasti ku Allah Subhanahu wa taala bakal diminasakeun gitu. Urang Islam rek ngabinasakeun Ka'bah padahal urang Islam pan nyembahna ka Allah tapi lamun boga niat kabinasakeun Ka'bah maka nasibna bakal siga pasukan Abroha sanajan agama manehanana leuwih hade tibatan agama urang Makkah bakal dibinasakeun Allah Subhanahu wa taala langsung anu bakal ngadabna. Anu kasalapan warga sadayana Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir ti kulawarga tokoh kabilah Quraisy. Maka tangtos kulantaran lahir ti kulawarga tokoh kabilah Quraisy anu jadi sasaran dakwah Rasulullah SAW anu pangpayuna nyaeta kulawargana saha kulawargana nyaeta tokoh-tokoh ti kabilah Quraisy teh anu jadi tokoh di kabilah Quraisy sarta kabilah anu jadi pupuhu di Arab tadi disebutkeun nyaeta kabilah Quraisy maka Rasulullah SAW nalika dakwah nyanak risalah ti Allah Subhanahu wa taala anu pangpayuna didakwahan ku Rasulullah teh nyaeta kulawargana ngan kaleresan kulawargana teh ieu tokoh-tokoh Quraisy berarti anu pangpayuna didakwahan ku Rasulullah teh kekentong Quraisy. Anu kadua Quraisy oge deui ieu teh kabilah anu pangpunjulna di Arab. Berarti Rasulullah dakwah anu ngawitan teh dakwah prioritaskeun ka tokoh orang-orang berpengaruh di Quraisy oge sakalian nu didakwahan teh kabilah anu dianggap pangpunjulna di Arab gitu ihwati manrahimakumullah. Ieu oge jadi ilmu kang urang sadayana ihwati manrahimakumullah lamun hayang mengaruhan masyarakat gitu pangentennya hayang mengaruhan masyarakat nu leutik masyarakat handap maka lamun bisa mah huluna heula beunangkeun gitu. Huluna heula beunangkeun. Lamun rek mengaruhan urang Persis nu aya di handap parguri sadayana da hese. Aya huluna urang Persis teh. Aya Dewan Hisbah rek mengaruhan hukum ka urang Persis hese parguri sadayana. Da urang Persis mah nu geus kabeungkeut ku anggota moal samarangan narima hukum, boh pikih, boh segala rupa ge salila eta teh can dikaji ku Dewan Hisbah. Jadi luar biasa warga sadayana. Tah aya di antarana kelompok anu nyokot sasaran teh hayang mawa teh kitu we di handap dialeketek ti handapna dipilihan anu eueuh ilmuan gitu warga sadayana. Anu kurang ilmuna maka genyot we ka bawah. Lamun hayang sakalian kabeh urang Persis ngilu ka ditu tu ka Dewan Hisbah kuduna mah. Datang sok bawa da bakal dicangarepan asa sing bener we gitu. Lamun kabawa Dewan Hisbah ketuana kabeh taslim naon kalah debat aya dalil anu leuwih kuat kabeh tetep kudu dipapai saurang-saurang ngilu kabehanana ge gitu warga sadayana. Dakwah Rasulullah SAW ternyata ieu ku Allah Subhanahu wa taala dikersakeun. Rasulullah SAW dakwah teh ka paman-pamanna heula. Paman-pamanna teh pan orang-orang terpandang di kabilah Quraisy. Kabilah Quraisy oge ieu kabilah anu terpandang di Arab. Maka nalika kabilah Quraisy ihwatu iman rahimakumullah nalika putuh Mekah tahun ke-8 Hijrah kaboyong ku Rasulullah lebet Islam maka teu kudu hese capek kabilah anu sajen sadayana abreng-abrengan lebet ngiring lebet Islam nurutan kabilah Quraisy. Sabab kabilah Quraisy huluna teh huluna asup kana Islam
terus ngaleor kana Islam, awakna kabawa asup kana Islam, buntutna kabawa asup kana Islam gitu ya iman rahimakumullah. Eta anu kasalapan. Salajengna hikmah anu ka-10 wargi sadayana, Syekh Utsaimin rahimahullah anjeunna nguningakeun lamun dina kisah pasukan bergajah dicaritakeun yen aya urang Habsyi mawa pasukan bari mawa pasukan artileri perang keur ngaruksakeun Ka'bah, dina kanyataanana pasukan anu ti Habsyi teh anu dipimpin ku Abroha kalahkah hancur bari teu dilawan gitu. Maka saur anjeunna di akhir zaman bakal datang, bakal kajadian, bakal datang hiji lalaki sarua datangna ti negeri Habsah, ti Habsyi. Tapi manehanana datang ka Mekah teh, datang ka Ka'bah teh teu mawa pasukan jeung teu mawa artileri. Terus manehanana saur Syekh Utsaimin bakal ngakatan bata anu aya di Ka'bah hiji-hiji cenah kitu, hiji-hiji dikakatan kumanana teh. Nepi ka Ka'bah teh rata jeung taneuh teu katingali tapak-tapakna acan. Ieu numutkeun salah sawios hadis anu saur anjeunna mah sahih ieu teh. Amma fi akhir zaman, anapun di akhir zaman, inna ahlal baiti, ya anu jadi sabab, nah engke di akhir zaman bakal aya urang Habsah, terus ngakatan Ka'bah nepi Ka'bah teh rata jeung taneuh itu. Amma fi akhir zamani inna ahlal baiti idza ahanuhu wa uradu fihi bilhadin bizulmin walam ya'rif qadrahu. Anu nyababkeun kajadian di akhir zaman aya jalma nepi ka ti urang Habsah bisa ngakatan bata anu napel di Ka'bah hiji-hiji nepi ka rata teh anu jadi sabab cenah di akhir zaman saestuna penduduk Mekah teh ihwatu iman rahimakumullah ngaharinakeun ka Ka'bah gitu. Di mana penduduk Makkah geus ngaharinakeun kana Ka'bah, ihwatu iman rahimakumullah, sarta maranehanana ngalakukeun penyimpangan di Ka'bah gitu, ku cara ngalaksanakeun kadzaliman jeung maranehanana teu ngarti kana keagungan kadudukan Baitullah, maka kajadian bakal aya jalma datang ti Habsah anu baris ngakat Ka'bah teh yusallitullahu alaihim man yahdimahu, sarta Allah Subhanahu wa taala mereka kawasaan ka salah saurang jalma anu datang kadinya teh nyaeta anu niat ngahancurkeun Ka'bah teh. Walihada maka keur hal ieu yajibu ala ahli Makkah khossatan an yahtarizu minal ma'asi wadzunubi li an la yahdinu li an la yahinul Ka'bata fayudhilluhumullahu azza wa jalla. Maka ku hadis anu tadi teh ya ihwatu manullah saur Syekh Utsaimin jadi kewajiban khususna pikeun penduduk Makkah maranehanana sangkan malengos tina kamaksiatan jeung dosa-dosa sangkan punten ke sangkan kaayaan Ka'bah terhina terinjak-injak anu nyababkeun Allah Subhanahu wa taala ngahinakeun kamaranehanana. Janten maksudna mah
kejadian di hiji mangsa di akhir zaman Ka'bah nepi ka dikakat ku urang Habsyi teh dilantarankeun pola penduduk Mekah anu tos teu paduli ka Ka'bah, teu ngahormat ka Ka'bah. Maranehanana ngahinakeun Ka'bah ku kadzaliman-kadzaliman, ngalaksanakeun kamaksiatan-kamaksiatan. Saur Syekh Profesor Z bin Abdul Karim Az-Zaid, ieu teh pelajaran kang urang sadayana inti nama Ka'bah salawasna ge bakal dibere perlindungan ku Allah Subhanahu wa taala. Moal aya anu bisa ngaruksakeun Ka'bah sahingga jalma-jalma anu sabudeureunana geus ngahinakeun Ka'bah. Maka pon kitu deui urang sadayana ihwati man rahimakumullah saurna ku Allah Subhanahu wa taala bakal dijaga diriksa tina gangguan jalma-jalma anu ngewa ka Islam salila urang sadayana teu ngahinakeun kana diri urang sorangan, teu ngahinakeun kana Islam, maka urang sadayana salawasna bakal diberi perlindungan ku Allah Subhanahu wa taala. Ku kituna jadi kewajiban khususna kanggo penduduk Makkah, umumna kanggo urang sadayana kanggo salawasna ngajaga kacinta, kaajrih, kareueus, perhatian urang sadayana pakuat pakait sareng Ka'bah, pakuat pakait sareng perkara-perkara atikan-atikan anu jolna tina Islam. Maka salila kitu saur anjeunna tong hariwang tong salempang Allah Subhanahu wa taala bakal mere perlindungan ka urang sadayana. Salami urang sadayana tiasa mempertahankan ketakwaan ka Allah Subhanahu wa taala, nganelan keimanan kamantena, ngalaksanakeun syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitu anu kapihatur, hapunten bilih aya kecap anu lepat maca atanapi lepat ucap. Mudah-mudahan nundugikeun kusim kuring aya guna sareng manfaatna khususna kanggo sim kuring umum kanggo wargi-wargi sadayana. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.